Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana wa bi'ulumihi amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma iftah lana bi futuhil arifin. Allahumma iftah lana bi futuhil arifin. Allahumma iftah lana bi futuhil arifin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-manqabatul khamisah fi ihya'ihi sahibi qabrin fi mujalatil Aisawi ma'al Muhammadiyyi. Anu salajengna dina manqabah anu merkalima bae nerangkeun meretelakeun dina kitab Tabrijul Khatir, bade nguningakeun nerangkeun meretelakeun dina ngahirupkeunana ngahidupkeunana Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirrah sahibi qabrin fi mujad asawi ma'a Muhammadiyyi. Kahiji anu ngagaduhan kuburan tegesna nyaeta dina waktos mujadalah pasea perebutan antara kaum Nasrani sareng umat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyaeta umat Islam. Anu dina ieu kitab diuningakeun dukira fi kitab Asy-Syaikh Talibin. Innal Ghausal A'zam radhiyallahu taala anhu marra yauman fi mahillatin para'a musliman wa nasraniyah. Dicarioskeun dina salah satu kitab dunamina Asy-Syaikh Talibin. Sanyanyana Gausul A'zam nyaeta Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirrahu wa radhiyallahu ta'ala anhu. Dina hiji waktos mantena marra yauman fi mahillatin ngalangkung dina hiji dinten kana hiji tempat. Dina eta tempat aya dua kaum, golongan muslim sareng golongan Nasrani. Lamun diurang aya sebatna Kristen, golongan Nasrani. Katinggal usaha katinggal ku Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani paro'a musliman wa nasraniyah. Maka ninggal Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani musliman ke seorang muslim wa nasronian sareng ka jalma Nasrani anu duanana yatajadalani keur pasea keur padugeng-dugeng adu argumen nya ditaros ku Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani pasa'ala an mujaladatihi. Nah cenah maraneh kunaon make parasea. Wahai Nasrani jeung maneh naon di orang muslim parasea jeung Nasrani rek aya naon ieu teh make di maseakeun naon ieu teh. Nya saur seorang muslim ngawaleur ka Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani radhiyallahu anhu qaddasallahu sirrah. Faqala al muslim maka saur jalmi muslim yaqulu hadzal Aisawi inna nabiyyana afdalu min nabiyyikum wa ana aqulu bal nabiyyuna afdalu. Ternyata anu dipaseakeun teh keur parebut pa agung-agung jadi nabina. Ceuk seorang muslim nyarios kieu mun pangersa cenah ka Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani teh ieu teh cenah orang Nasrani kieu cenah ngangkeun mantena teh inna nabiyyana afdalu min nabiyyikum. Saur anjeunna teh cah nabi urang tegasna kaum Nasrani magi pan kaum Nasrani mah ngangkeunna nabi teh ngan hiji teu iman ka nabi-nabi anu sejenna. Golongan Nasrani mah nu diimankeun teh saha nyaeta mung Nabi Isa alaihi salam disebutna ge Yesus Kristus. Lamun kusar disebut ge Tastistus. Ka urang mah Mejus paling oge nya. Ari urang mah la nufarriqu baina ahadin min rusuli wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana. Urang mah kabeh ge nabi Allah, rasul Allah anu seueutna 124.000 nabi. 313 rasul. Ceuk hiji kieu 314 rasul. Ceuk hiji kieu deui 315 rasul. Ku urang mah kabeh ge diimankeun, diyakinkeun yen eta teh nabi Allah, rasul Allah.
tapi kaum Nasrani mah nabi nate mung hiji nu dipercaya nu diimankeun ku maranehanana saha nyaeta Nabi Isa alaihi salam. Lamun para malaikat namung hiji nyaeta saha Ruhul Kudus nu sebutkeun Roh Kudus teh saha nyaeta malaikat Jibril nu sajena teu diimankeun. Tapi urang mah sebagai kaum muslimin nu tadi teh la nufarriqu baina ahadin min rusul kasadayana Rasul Allah kasadayana Nabi Allah ku urang diimankeun ku urang diyakini eta teh Nabi Allah eta teh Rasul Allah kantenan Nabi urang sadayana Nabi Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tah cek orang Nasrani nabina nu pangmulia nu pangagungna Aisyah orang muslim nyadosna kieu wa ana aqulu ba nabiyuna afdal. Padahal pangersa katuan Syekh Abdul Qadir Jailani teh padahal nabi kaula nabi urang sadaya banyak nu pang abdolna teh disebut lagi sayyidul mursalin sayyidul makhlukin sayyidul sakolen. Tapi cek pangeran mah geueuh we cenah nabina. Tapi ka abdi pasea pakeukeuh ieu teh. Cara santi pasuk pakeukeuh geuningannya. Santi laki keukeuh hayang kan gitu. Santi awewe keukeuh mung. Jadi pakeukeuh. Tapi insya Allah kuaha unggal manakiban didoakeun para santri sing enggak ada deket. Amin. Anu saya moga Allah Subhanahu wa taala. Ya biasana eueuh ngaos patung muin masuk hayang kawin langsung. Komo di aos di mah patul ijarah digedekeun anak. Aduh komo inna juz kadir masuk kecayaan ku santri mah. Maka jeung aya wajib wal istimta sagala ban di dieu. Langsung di matlaban di dinya teh geuningan. Matak aduh wih ini langsung teh kiat hoyong kaciranya itunya kadituna teh geuning. Tak mudahna urang sing gaduh ilmu anu manfaat. Oh kitu nya lajeng ieu caritana sapodos kieu. Saur ayeuna Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani faqala al-Gaus maka ngadawuh Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani radhiyallahu anhu wa qaddasu sirra kasaha lin Nasrani ka golongan Nasrani. Kumaha saur Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani di aidil tusbitu fadilatan nabiyyikum Isa alaihi salam ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wahai cenah aya Nasrani naon dalilna? Anjeun betulan netepkeun bahkan sanyana nabi anjeun Nabi Isa pangunggulna pangabdona malah melebihi ka nabi urang sadayana nabi kaula Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tah ieu teh nuduhkeun dilalah isyarat ieu teh dina ieu kaayaan teh. Yen Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani naros kasaha ka golongan Nasrani. Naon dalilna nuduhkeun yen sanyana urang di mana rek ngaku hiji perkara kudu puguh dalilna. Malah dina kitab Bughyatul Mustarsyidin masalah teh kudu tahqiq. Ai tahqiq teh isbatul masalah bidalilha netepkeun masalah kalawan dalil-dalilna eta masalah komplit jeung dalilna. Sebab di mana-mana ngadakwah hiji perkara tanpa dalil wa dakwah bila dalam tus matong didenge kan gitu. Tah dieu ge nuduhkeun ka urang sadayana di mana netepkeun hiji perkara kudu make dalil. Maka Tuan Syekh Abdul Qadir naon sok maneh cenah argumentasina dalilna alasanana. Maka jeung ngaku yen nabi maneh teh pang abdulna nabi. Tini mang nabi urang sadayana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu saur ayeuna Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani naros ka golongan Nasrani eta. Maka dijawab ku golongan Nasrani faqala Isawiyu inna nabiyyana kana yuhyil mauta. Oh nya atuh cenah nabi kauna nabi pangagungna. Nabi panghadena panggagahna pangjagona kitu ceuk maena teh ari kitu sebab nabi urang sadaya mah cenah eta Nabi Isa teh da ceuk golongan Nasrani teh kana yuhyil mauta. Nabi urang mah bisa ngahirupkeun nu maut, bisa nyageurkeun nu boga panyakit corok, bisa ayeuna ningalikeun atrapi ngabeuntakeun ka jamaah anu lolong, bisa ningali deui tina sabab lolongna. Matak nabi kaula nabi pangagung nabi panguliana ceuk golongan Nasrani. Oh kitu. Sumohon cenah pangersa faqala Gawas maka saur Tuan Syekh ini lastu binabiyyin eta nabi anjeun Nabi Isa model kitu bisa ngahidupkeun nu maot bisa nyageurkeun anu geuring model kumaha bisa sageun da eta nabi Allah Rasul Allah yeuh kaula cenah ini
lastu binabiyyin bal min atba'in Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya kaula lain nabi lain rasul, baik tak kaula mah sebagai pengikutna baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaula mah sakadar umat nabi, kaula mah sakadar nyaeta ayeuna pengikut nabi tegasna umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lain rasul kaula mah lain nabi. Itu sawantua Syekh Abdul Qadir Jailani. Ayeuna kieu in ahyaitu mayyitan atu'minu binabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Saur Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani. Ieu kieu ayeuna kaula nanya ka maneh. Lamun dewek, lamun kaula bisa ngahirupkeun nu maot. Seperti Nabi anjeun udah diangkat jago cek anjeun atana ayeuna agung muga anjeun sehingga ngaluhuran Nabi kaula Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah anjeun cenah ayeuna lamun kaula bisa ngahidupkeun nu maot padahal kaula malain nabi, padahal kaula malain rasul, meujeuh we dieu mah nabi anjeun nya nabi nya rasul, meujeuh bisa ngahidupkeun nu maot oge da boga mukjizat gitu. Kaula malain nabi lain rasul, ngan lamun kaula bisa ngahidupkeun maneh rek iman moal ka nabi urang sadayana tegasna ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu saur saha teh Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani. Nyacit orang Nasrani niki ngawarna. Faqala na'am ya siap lah. Oke lah gitu. Situnya kan bisa oke we bahasa Al-Ringis teh nya. Nah, gitu. Faqala na'am iya siap lah. Pokona lamun anjeun bisa ngahirupkeun kos Nabi kaula, siap lah kaula gerek iman cenah ka Nabi anjeun gitu. Fakola maka ayeuna saur Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani arini kobon dari sanromiman ditalo pada nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sok ayeuna mah atuh tingalikeun ku anjeun urang ka kaula urang neangan kuburan anu geus lila, kuburan anu geus heubeul, malah ahli kuburna ge diperkirakeun boten ail khobroh, ahli bumi anu bisa mendeteksi wah geus hancur jika geus moal aya tulang taleng-talengna aca angin hiji anu moal dihancurkeun banyak menurut ulama tauhid nu 8 perkara teh salah satu tulang cungcurungan urang mesin ribuan tahun jutaan tahun oge eta mah dibakokeun ku Allah Subhanahu wa taala dilanggengkeun ku Allah Subhanahu wa taala anu disebut menurut ulama ahli tauhid disebut bako zamani pan bako ada aya bako hakiki bako na Allah Subhanahu wa taala aya bako zamani oge aya bako nisbi atau napi bako idofi tah ieu mah disebutkeun bako zamani dibakokeun ku Allah Subhanahu wa taala tapi ketika Allah ngahancurkeun hancur dan namina ge bako zamani. Saur ayeuna Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani sok cenah ayeuna urang neangan hiji kuburan anu kuburan eta teh geus hancur, geus lepur, geus kolot, umurna oge geus ribuan tahun, geus moal aya tulang talengna. Supaya anjeun ningali apa nyaho terang nekadkeun ka dituna kana keagungan Nabi urang sadaya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyati harita tidinya bring panginten milarian kuburan. Pa'arohu kubron atikon nya akhirna kapenak ningal kuburan tah ieu kuburan anu geus heubeul banget cenah kitu nya. Maka saur Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani faqala an sabihi inna nabiyakum bi ayyi kalamin kana yukhatibul mayyit hina ihya'ihi. Ayeuna kieu cenah maneh ari nabi maneh ketika ngahirupkeun nu maot dengan bahasa kumaha dengan omongan kumaha bi ayyi kalamin kana yukhatibul mayyit hina ihya'ihi. Nah aku carios naon nah aku bahasa kumaha nah hudang maneh nah nangtung maneh nah kumaha itu saur Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani. Pakola fi jawabihi kana yuhatibuhu bi qawlihi ieu cenah ngadawuhna teh nabi urang mah cenah ketika rek ngahirupkeun nu maot teh kieu bahasana teh kum bi idznillah kitu cenah bahasana teh hudang mang gitu Pak gitu pan biasa keur ngaji teh dengan aya ti imah hayang ngaji bener bagus rek pasaran ada waktu ngaji molor itu nya mata geus mah hudang mang gitu meneh ngaji molor keur ngaji molor deui we geus
obeh saumet kabibir masjid tuh kan itu pan Gusandi mah geuninganna anu mawi urang niat ka dieu teh pan hoyong ngaos mudah-mudahan sing kenging ilmu anu manfaat. Ah ieu mah urang carak ringkesna kum biidznillah dengan bahasa kum biidznillah kudu nangtung anjeun hudang anjeun kalawan izin Allah make asbab wasilah biidznillah kalawan izin Allah. Faqalahul gawas maka saur Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani inna sahibah hadal qabri kana mugniyan bidunya ieu teh cenah anu ngabogaan kuburan teh ieu tukang ngalagu baheula ari dunya teh tukang ngalagu tukang ngaharibing duka biduan duka artis sebenarnya lamun ayeuna mah gitu in arada an uhiyahu mugniyan fa ana mujibun laka lamun anjeun hayang ayeuna kaula inga hirupkeun ieu anu geus maot ieu kuburan ahli kubur teh hayang senang ngalagu ku kaula sok karek senang ngalagu deui hudangna teh ieu teh karomatna Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani sabab ketika aya kelebihan ketika aya keistimewaan dinisbatkeun ka para rasul ka para nabi naon namina mukjizat ketika aya keistimewaan jeung kelebihan anu khawariqul adat dinisbatkeun ka para wali naon namina karomat ketika ada kelebihan ada keistimewaan aya khawariq dinisbatkeun ka para ulama ka para jami-jami solihin jami-jami soleh anu abror anu muqarrabin walaupun tingkat sampai kawalian eta gaduh keistimewaan ti Allah naon namina maunat lamun santri keur ngaji aya saya kelebihan datang ka warung ngan di warungna maone eta mah meureunanya lain maunah tapi maone tah ieu mah kumagi wali Allah bahkan sultanul aulia rajana para wali maka gaduh karomat itu nya maka saur Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani fa ana mujibun laka faqala na'am mohon mangga siaplah nu akhirna patawajjah ila qabrinya sadayana madep kana kuburan saur Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani wa qala kum bi izni. Nah ieu kaistimewaan Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani urang sebagai ahlus sunnah wal jamaah anu nekatkeun syariat jeung hakikat berjalan bersamaan syariat adat mapai syariat i'tiqad mapai hakikat kamakola pangresa Abah Jipulus ya diundingakeun sapertos kitu ieu Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani benten sareng jawaban atanapi pangandikana atanapi tata cara ngadawuhna Nabi Isa kum biidznillah tapi Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani mah kum biizni nangtung anjeun hudang anjeun biizni kalawan izin kaula tuh kalawan izin kaula henteu kalawan biiznillah nah ieu tetep pada hakikatna mah tetep kalawan izin Allah Subhanahu wa taala pan anu sebatkeun ahlus sunnah wal jamaah mah naon rupa perkara teh syariat hakikatna mah munggu Allah disebutna nisbat urang sebagai ahlus sunnah wal jamaah sanajan kana hiji perkara saperti urang gering terus weh ngadahal bodrek urang teh rieuet ngadahal bodrek ditanya aku batur mangku naon maneh ayeuna tadi mah geuning ngagoler rieuet mencetan dikate ngaji kitu babatuanna teh dari rieuet gitu tapi ngoprek HP we toko teu ngaji cenah rieuet tapi HP mah dioprek ah eta mah alasan modus eta mah wungkul loba saya mah loba modusna santi mah ditanya ya alhamdulillah cenah urang cager bieu ku bodrek cenah tuh kan ku bodrek mah tuh bisa nyagerkeun tapi nu ngomong da musim murtad kufur teh henteu dan nisbatna eta mah jajak disbat teh lain mana biasana da urang sebagai muwahhid urang sebagai jama mukmin jadi nyebatkeun ku bodrek pada hakikatna mah lain ku bodrek mah syariat tapi hakikatna ku Allah Subhanahu wa taala.